Mankoba ka-38 nyarioskeun unggal datang taun anyar sok uluk salam ka anjeunna jeung sok nyaritakeun naon anu bakal kajadian dina taun eta. Dicarioskeun dina Bahjatul Asror Sayyidina Abdul Qadir. Hiji waktos ngalayang ngawang-ngawang di luhureun mangrebu jalma dina majlis. Anjeunna bari sasauran kieu, henteu bijil panon poe anging mere salam ka kaula. Jeung unggal datang taun anyar kudu bae mere salam ka kaula. Jeung nyaritakeun naon-naon barang anu bakal kajadian dina eta taun. Jeung datang bulan tuluy mere salam ka kaula jeung nyaritakeun naon-naon barang anu bakal kajadian dina eta bulan. Jeung datang minggu jeung poena mere salam ka kaula jeung nyaritakeun naon-naon barang anu bakal kajadian dina eta minggu jeung poe. Demi kamulyaan Pangeran kaula, jalma-jalma anu bagya anu cilaka kabeh diasongkeun ka kaula. Jeung jejelamaan panon kaula aya dina Lauhil Mahfuz. Jeung kaula teuleum dina lautan ilmuna Allah. Jeung lautan musyahadah. Jeung kaula hujjahna Allah ka maraneh. Jeung kaula anu jadi gaganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jeung kaula ahli warisna di bumi, manusia aya guruna, jin aya guruna, malaikat aya guruna, ari kaula guruna kabeh.